مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الأمير نهي فلا أحد أبرع في كوننا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. Anu kusip kuring dipihormat kalayan Bapak Ketua RT sareng relengana. Anu dipihormat miwah kanggo Bapak sinareng Ibu oge murang kalih anu karasep garelis ieu nyumpingan di tempat anu sehat sadayana nya ras aduh ya Allah meuni garelis tur Bapak sareng Ibuna. Anu kahiji eta aya pembukaan. Insyaallah pembukaan mukhaijin ayati sesepuh wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Puji dan syukur urang sanggakeun kadat ilahi robbi anu mana anjeunna parantos masihan kanikmatan ka urang sadayana, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan anu mana urang sadayana tiasa kumpul riung dina ieu tempat anu barokah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Shalawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana, Nabi urang sadayana, Nabi besar urang sadayana nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngepeng mic ieu teh. Matak sekuring ngahaturkeun nuhun ka pembawa acara anu pantos ngasihan waktos Kasim Abdi anu tadi cenah pada sebutan cenah kada sesepuh. Aduh, abdi teh sare sesepuh Ibu. Abdi mah masih keneh ABG. Anu dihormat kuring para sepuh jadi sepuh anu aya di lingkungan ieu tempat oge para alim ulama, para alim umaro anu kuring dihormat.
Oke, Al-Mukarrom Bapak Kiai di paling di Majalaya Panten Bapak Kiai Ustadz Supriyatna Sidik SPDI ngahatur kenuhun Bapak Parto Sunting kali tempat. Oke, langsung tipayun simkuring ngahatur ke ragu nuhun rasa ketip kabingahan ka panitia Maulid Nabi Muhammad SAW. Oke, kasadayana warga Padma Bumi Padma Perjuangan air Bumi Padma Perjuangan ayah bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Yang belum jawab selamat malam. Perkenalkan, kami dari ibu-ibu pengajian Bumi Padma Cipeje yang akan ikut memeriahkan peringatan Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita akan menampilkan beberapa lagu kasidah. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih untuk undangannya. Terima kasih kepada panitia peringatan Maulid Nabi. Terima kasih kita udah diundang sehingga kita bisa ikut berpartisipasi dalam meriahkan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baiklah, kita mulai saja dengan lagu yang pertama yang berjudul Magadir.
Alhamdulillah. Kita lanjutkan dengan lagu yang kedua yang berjudul Kota Santri yang akan dibawakan oleh Ibu Ros. Silakan Bu Ros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Tiap pagi dan sore hari mudah-mudi bersana rapi menandang kitab suci. Hilir mudik silih berganti pulang pergi mengaji. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Tiap pagi dan sore hari mudah-mudi berbusana rapi menandang kitab suci. Hilir mudik silih berganti pulang pergi mengaji. Hai ayah ibu, berikanlah izin aku untuk menuntut ilmu. Pergi ke rumah guru, pondok di kota santri. Banyak ulama kiai, tumpuan orang mengaji, mengkaji ilmu agama, bermanfaat di dunia. Tujuan untuk bahagia sampai di akhir masa. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Tiap pagi dan sore hari mudah-mudi berbusana rapi menyandang kitab suci. Hilir mudik silih berganti pulang pergi mengaji. Hai ayah ibu, izinkanlah izin aku untuk menuntut ilmu. Pergi ke rumah guru, pondok di kota santri. Banyak ulama kiai, tumpuan orang mengaji, mengkaji ilmu agama, bermanfaat di dunia. Tujuan kita bahagia sampai di akhir masa. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Suasana di kota santri asik senangkan hati. Tiap pagi dan sore hari mudah-mudi berbusana rapi menyandang kitab suci. Hilir mudik silih berganti pulang pergi mengaji.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna dilanjut ayeuna ku lagu nomor 3. Mangga nyangakeun. Bismillahirrahmanirrahim.
Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqim Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimun as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Sadaqallahul azim. Nama pondok pesantrenna nyata Pondok Pesantren Hikmatul Huda. Alhamdulillah ieu teh namina grup Hadroh Hikmatul Huda. Sareng alhamdulillah sabadana nyanggakeun saturahmi ka ibu-ibu bapak-bapak sadayana. Alhamdulillah di Pondok Pesantren Hikmatul Huda bukan hanya sekedar pondok pesantren, tapi alhamdulillah aya sekolahna oge. SMP atau tapi MTS ya, mangga ka ibu-ibu. Sareng alhamdulillah informasi lebih lanjut tiasa diketik wae dina YouTube Pondok Pesantren Hikmatul Huda. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Ya alhamdulillah. Jadi dina YouTube eta aktivitas-aktivitas di pondok pesantren, sareng film-film karya pondok pesantren. Alhamdulillah tos liris 2 film. Karena setiap tahun ajaran baru pasti dibikin 1 film. Pemeranna santri. Jadi asli eta mah bukan diplakan ya. Jadi mangga biasa di subscribe Pondok Pesantren Hikmatul Huda. IG-na ada, Facebook-na ada. Ya alhamdulillah, sebelum kita siraman rohani, siap bersalawat kepada Nabi, siap? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya hayati ruh ya syafilil mana zabata majruha min khairin Allah zaman fil adi tashrif lil jami' ani muradi bijahika wafi mali fil zamanil qamama dolatul ilah zamanil qamama dolatul ilah
Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji. Mangga yang hafal. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji. Al-Fatah ya jiratal alamin. Ya uhail al-judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni al-Fatah ya jiratal alamin. Ya uhail al-judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji. Al-Fatah ya jiratal alamin. Ya uhail al-judi wal karami. Kekasih kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji. Al-Fatah ya jiratal alamin. Ya uhail al-judi wal karami. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu, kami semua selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Ya Rasulullah, salamun
اللهم صل وسلم وبارك عليه. القلب مدايا برضا النبي صلى وسلم على طه النبي نبينا المكرم نبينا المكرم
shalli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan kuberkana sholawat iya itu kampung Cipejah mungkin diberkahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah panginten sholawat mah segitulah urang dangukeun silaman rohani ti guru urang. Sareng sadayana di Pondok Pesantren Hikmatul Huda oge ada travel umroh. Jadi biasa ke ibu-ibu bapak-bapak yang berminat biasa dihubungi Pondok Pesantren Hikmatul Huda. Alhamdulillah pun guru nembe seminggu belakang lah baru pulang. Alhamdulillah mudah-mudahan sehat tiasa masihan keberkahan ke orang sadayana. Segitu penginten tapi rombongan grup Hajir Marawis bukan Hajir Marawis betul namanya Hadroh pengintennya. Tadi makan Qasidah ya Hadroh kami Marawis mah ada parapak gitu ya. Segitu apunten sebagai kalpatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa abil qasimi sayyidina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam. wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabil mu'minina muntajabin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin warzuqna wa walidina wa auladina wa dhurriyyatina hubba Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma ihsyurna fi zumrati man ahabba Muhammadin wa alihi ya karim. Nawaina liridaillahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pertama-tama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya senantiasa terus diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, sehat dan senantiasa terus bisa meningkatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doa yang kedua kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anak kita, keturunan kita, generasi-generasi kita senantiasa menjadi generasi yang penuh dengan ilmu,
generasi yang dihiasi dengan akhlakul karimah, dan generasi yang senantiasa bermanfaat bagi dunia dan bermanfaat bagi akhirat, generasi yang bermanfaat bagi dirinya, generasi yang bermanfaat bagi keluarganya, dan generasi yang bermanfaat bagi masyarakatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doa yang ketiga, kita bermunajat, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan aktivitas kita semuanya senantiasa dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berjualan, mudah-mudahan jualan kita penuh dengan berkah. Kita bisnis, mudah-mudahan bisnis kita penuh dengan berkah. Kita kerja, mudah-mudahan kerja kita mendapatkan berkah. Segala aktivitas kita mudah-mudahan diberkahkan dan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rumah kita ini, komplek kita ini, tempat kita ini mudah-mudahan menjadi rumah, komplek, tempat yang penuh dengan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, dijauhkan dari segala malapetaka, dan mudah-mudahan kita senantiasa dijaga, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ikhwanul muslimin rahimakumullah. Kita tidak bisa seperti sekarang ini. Kita tidak bisa maju, kita tidak bisa berkah hidup, kita tidak bisa mendapatkan sebuah kesuksesan. Di belakang kita ada sosok orang tua kita, ada sosok ayah kita, ada sosok ibu kita yang senantiasa terus mendukung karir kita, terus mendukung kesuksesan kita. Mereka terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap malam. Mereka terus berdoa kepada Allah setiap sholat. Hanya sebatas ingin melihat anak-anaknya sukses, hanya sebatas ingin melihat anak-anaknya maju. Demi Allah, mereka tidak berharap pemberian kita. Demi Allah, mereka tidak berharap pengertian dari kita. Tapi yang mereka harapkan kita menjadi orang-orang yang sukses, kita menjadi orang-orang yang berguna nusa dan bangsa. Terutama kita menjadi sosok orang-orang yang senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya orang tua kita masih hidup, mudah-mudahan kita doakan mereka diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan orang tua kita yang senantiasa sudah mendahului kita, sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan senantiasa mereka ditempatkan di sisi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bi barakati umul Quran. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Mudah-mudahan doa-doa kita senantiasa dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadratul kiram, para kasepuhan-kasepuhan, para alimil ulama, para kiai nu aya di ieu komplek, nu aya di ieu wilayah. Mugia sadayana diberkahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Hadratul kiram, para tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda yang senantiasa mendedikasikan dirinya untuk bermanfaat bagi kehidupan kita semuanya. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Hadratul kiram, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, nonoman remaja, termasuk anak-anak pun generasi yang akan datang, mudah-mudahan semuanya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah saya akan menemani ibu bapak sekalian mungkin 1 jam, mungkin 2 jam, atau mungkin 3 jam. Siap? Dugi ka tabu sabaraha ngaosna, dugi ka subuh, kedah aya kontrak politik heula, kedah aya kontrak waktu heula. Naon margina punten, keberkahan dari ilmu bukan dari lamanya kita ngaji. Keberkahan dari sebuah acara bukan dilihat dari megahnya, tapi keberkahan dari sebuah acara sakedik tapi mundel aya cangkaruk mulutna. Daripada urang lami teuing ceramah dugikeun ka subuh, daripada urang dugikeun ka ayeuna jam 2, mungkin 10 ajengan kita hadirkan, mungkin habis 50 juta kita karyaan, mungkin habis 70 juta mengadakan sebuah acara, toh itu kategori maulidannya, toh kategori itu rajabannya, tapi tidak ada pendidikan yang dapat kita petik secara syariat dohir, apa gunanya? Oleh karena itu singkat waktu, tapi mudah-mudahan si mundel kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Siap? Siap. Setengah jam? Siap. Siap. Siap setengah jam? Siap. 1 jam? Siap. Insya Allah mudah-mudahan dipaparin kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak sadayana, segala sesuatu itu dilihat dari akhirnya. Pertama semangat ngadangukeun pangaosan, pertengahan mulai gagaro bujur, katiluna maka ditutos saja Ustadz menilila-lila teuing cenanya ceramah teh meni hese geus nanepikeun ka jam sabaraha ieu. Aya penolakan dina batin urang, aya teu enak dina batin urang, mohon maaf pahala dari awal sampai akhir hancur. Makanya nu penting singkat tapi sing ageng barokahna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah kita membahas tentang Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakai bahasa Sunda atau bahasa Indonesia? Sunda. Pakai bahasa Inggris? Bahasa Arab? Masya Allah. Emut kajaman Ustad jajab ibu, naon ibu hoyong balanya. Hayu siap. Wah baca protwe eta bahasa Arab. Jajab-jajab jamaah balanja. Belecet ka ditu, belecet ka dieu. Pak Ustadz mohon maaf saya orang Cikajang. Lain ngomong kita tadi cuma orang Cikajang ngana sieur-ieur bahasa Arab. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sim kuring mulih painten kamari perjalanan ibadah umroh
Alhamdulillah aya dina kaayaan sehat walafiat membawa 90 jemaah kemarin dari Pondok Pesantren Hikmatul Huda. Mudah-mudahan tambah-tambah berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Siap umroh Bu? Siap umroh? Bismillah tawakkaltu ala Allah. Minimal cuparkeun heula kewajiban urang kunia. Pausa dati kapung kuroge ece teh hoyong umroh, ece teh hoyong hajian, ece tos daftar teu acan sampai kapanpun mau dipanggil-panggil ku Allah. Ibu bapak sadaya, simkuring berangkat ka Ebah, teraraos cariosna, ya. Pedah paraosan seueur wargi seueur rai-rai di mana di Ebah, wah dah kenal lah. Subuh-subuh abi berangkat ka Ebah. Bade di Parios eta pas dongkap ka Ebah teh tos ngantri ya, tos ngantri nu bade di Parios ka dokter. Cariosna dipanggil Cepopon leber, Cekiki leber, Mang Ikin leber. Eta dugikeun ka jam 2 abi ngalelentuk kilo teh hanas subuh berangkat hoyong kapanggil pangheulana. Ternyata tos jam 2:30 teu dipanggil-panggil. Abi protes ku ka dokter lebet ka lebet kalaresan ka ayeuna kapiraka ti Rancajigang. Asli ibu mertua bapak mertua ti Rancajigang di palih dinya. Nah abi teu dipanggil-panggil padahal berangkat ti dieu subuh keneh. Wah punten cenah Pak Ustad. Cobi ninggal cenah daftaran nomor sabaraha hiji. Nya tapi terdaftar cenah. Bukan salah saya Ustaz, bukan salah dokter Ustaz. Kenapa Ustaz tidak dipanggil-panggil 3 hari 4 hari saminggu Ustaz di dia mau dipanggil-panggil. Naon sababna? Terdaftar. Mohon maaf, jangan harapkan ada panggilan dari Allah ketika kita tidak bersiap diri mendaftarkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Haji bukan diungkul sebatas bicara, umroh bukan hanya sebatas ungkul bicara, tapi harus ada niat ikrar kita mendaftarkan diri. Insya Allah akhir cepat ataupun lambat pasti kita akan dipanggil. Bismillah tawakkaltu Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ikhwanul muslimin rahimakumullah. Ieu tempat-tempat biasa teu aya benten sareng tempat anu sanesna. Ia komplek-komplek biasa teu aya benten sareng komplek-komplek anu sanesna. Tapi karena dina ieu wengi bismillah tawakkaltu Allah, kita memperingati kelahiran junjunan kita memperingati kelahiran orang yang mulia, maka komplek ini terbawa mulia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ini yang hadir semuanya wajah-wajah pendosa. Wajah pendosa. Ini semuanya yang hadir wajah-wajah pendosa. Ini semuanya yang hadir wajah-wajah penuh nista. Tapi karena malam ini bismillah tawakkaltu Allah, kita tinggalkan rumah, kita tinggalkan keluarga mungkin, kita tinggal aktivitas mungkin, kita berkumpul di sini senantiasa bismillah tawakkaltu Allah. Niat dina manah urang sejak memperingati kelahiran jami anu mulia, maka sadayana nu hadir dina ieu saat kacanak janten jami anu mulia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah ieu nu hadir sadana kagolongkeun jalmi-jalmi anu mulia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pertama, dua, ibu bapak sadayana dina saat nu ayeuna urang memperingati Maulid Nabi cek bahasa Sunda mah tepang tahun. Leres saur bahasa Indonesia nama ulang tahun. Leres berarti urang teh nuju dipanggil ku Allah, berarti urang teh nuju diundang ku baginda Rasulullah.
lajimna biasana lamun urang ngahadiran kana acara ulang tahun, biasana lajimna lamun urang diundang ayeuna ka ulema, diundang ayeuna kana ulang tahun, lajimna sok naon ibu? Ginding. Alhamdulillah. Lajimna sok biasa naon bapak upami diulem kana ulang tahun? Ngamplok. Hebat. Naon deui ibu? Ngado. Hebat. Lajimna biasa lamun urang dipanggil kana acara ulang tahun sok nyana kado di bumi. Oge ngado teh biasana henteu ayeuna begitu saja urang mungkusan kado, tapi biasana di kampung mah sok tata Rasulullah ece ka dieu sakedap aya naon cenah urang ka uleman kayaknya jam 2 samper abdi siap. Ari si ece nu ngulem ka urang teh kasenengna naon? Eceng. Kan ngado eceng leres. Naon sababna naroskeun ka resepna teh katarimakeun. Ece urang teh kan diulem keteh kana acara naon? Kana acara ulang tahun si anu biasana ka resepna naon? Gehu umpamana contoh kan ngado teh ngado naon? Naon sababna supaya katarimakeun biasana upami urang bade memberikan sesuatu kepada orang lain sok ditaros cika senengna naon biasana sok nuang naon supados naon katarimakeun. Punten ibu bapak sadayana ikhwanul muslimin rahimakumullah, acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakikatna urang teh keur diulem ku Rasulullah, hakikatna urang teh nuju diulem ku Allah, hakikatna urang keur aya dina sebuah walimah, hakikatna urang keur aya dina sebuah acara dipanggil ku Rasulullah, diulem ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti layak jeung pantesna urang ngado ka baginda Rasulullah. Nyarana kado, nyana kado bu, nyana kado kami baginda Rasul, nyana kado pak kami baginda Rasul, kan ieu urang keur diulem kana ulang tahun Rasul itu. Meskipun beliau sudah tidak ada, meskipun sekian ratus tahun beliau sudah meninggalkan kita, hebatnya baginda Rasulullah, yakin insya Allah Rasul hadir, insya Allah nur Rasul hadir, insya Allah Rasulullah tahu siapa saja yang hadir di malam ini, di tempat ini, insya Allah. Lalu yang jadi permasalahan, apa yang kita persembahkan buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kado apa yang kita persembahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Itu yang harus jadi pemikiran kita. Biasana nu tadi upami ngado kedah ditinggal heula ka resepna. Urang tinggal sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak kasenengna Rasulullah sawattos jumeneng naon bu? Hah? Hebat. Masya Allah. Kasih hadiah ya 20.000 nyungkeun ke panitia gitu. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah jumeneng anjeunna salirana khuluquhul Quran, akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran, kasenengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Lalu berapa juz yang kita persembahkan buat Rasul di Maulid ini? Lalu berapa ratus ribu uang yang kita sodakohkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Minimal dina ieu Fatihah urang hadiahkeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pertama, kasenengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaos Al-Quran sampai kasar Siti Aisyah khuluquhul Quran, akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah Al-Quran. Maka mudah-mudahan aosan Fatihah urang
mudah-mudahan aosan Al-Quran urang senantiasa didugikeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pertama. Dua, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau masih hidup, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih keneh jumeneng, naon kadua kaseneng Rasulullah? Supados tepat ieu ngado ka Rasul. Supados tepat ngado ka Rasul. Nomor kadua kaseneng Rasul saha? Naon Bu? Bapak Manawi kaseneng Rasulullah sawaktos jumeneng naon? Tos taruang teu acan? Ike malamun ke pengajian atau ngarep-ngarep tuang di pengajian tuangnya lah di bumi. Biar semangat. Dua, kasenengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawaktos anjeunna jumeneng nyaah perhatian ka budak yatim. Leres? Nyaah perhatian ka budak yatim. Punten, insya Allah mungkin akan lebih berkah. Mungkin nanti di tahun yang akan datang, seandainya sekarang terlambat dalam sebuah acara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dinasasih Maulid seurkeun urang sodakoh ka urang kalih yatim. Jauh ku urang ditangkes biayana, jauh ku urang disakolakeun, jauh ku urang diajikeun. Minimal ada sebuah ritual sumbangan urang ka anak yatim. Hebat, bulan Maulid adalah bulannya anak yatim seharusnya. Berapa amplop tadi Pak Panitia, Bapak? Untuk yatim, untuk santunan anak yatim Bu. Alhamdulillah. Udah berapa anak yatim tadi yang dikumpulkan? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, abdi gaduh rizkinya 200.000, abdi gaduh rizkinya 100.000. Panggil anak yatim ku urang, teu cukup diusapan mastakana ku urang, teu cukup dipanggil ukur sodakohan ku urang, keur ngabahagiakeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua. Tilu, kasenang Rasul sawaktos jumeneng ibu bapak naon supados tepat ieu ngadona. Insyaallah nanti kalau ada anak yatim di sini, ada anak yatim cung sahan wae anak yatim. Alhamdulillah ibu anak yatim sami anggot abdi mah yatim piatu. Cung ada anak yatim? Ngacung no anak yatim ngacung. Bismillah tawakaltu ala Allah. Nanti niatan kodok tina saku sugan aya artos 20.000 mah, sugan aya artos 30.000 mah. Panggil nanti anak yatim, jang teteh ieu sodako senantiasa untuk berkado kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah jadi berkah kami urang. Tilu. Opat, kasenangna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawaktos jumenengna. Nomor kaopatna kaseneng Rasul sawaktos jumeneng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus selalu memperhatikan janda-janda. Aya janda? Seueur janda? Alhamdulillah. Ya, keneng. Tinggal Pak Ustaz. Ayeuna teh nuker bumi janda. Awas kadut. Saingan ketat gadis jeung janda ayeuna mah lah masyaallah tabarakallah hebat melejit ayeuna keur naik daun janda ayeuna. Hati-hati dengan janda. Masyaallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawaktos jumenengna anjeunna perhatian nyaah ka janda-janda diperhatikeun ku Rasulullah. Aya janda? Catat janda, catat manawi aya nu nembe 20 tahun daftarkeun Nabi. Nu 30 tahun daftarkeun Nabi. Nu tos 70 tahun makanya panitia we ka dieu. Masya Allah. Perhatikan. Dalam satu kisah ibu, ikhwanul muslimin rahimakumullah, ketika Abu Salamah meninggal dunia dalam perang Badar,
Posisi pada waktu itu, posisi dina waktu sarita, Ummu Salamah janda baritos lanjut usia dina waktu sarita, maka ditawiskan ku Rasulullah, ditawiskan ka Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, siapa di antara kalian yang senantiasa ada minat untuk menikahi Ummu Salamah? Kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh para sahabat untuk menikahi Ummu Salamah pada waktu itu? Pertama, tanggungan Ummu Salamah begitu besar ke bawahnya, anak-anak yatim banyak, urusan anak seueur, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam salamatkan dunyana, salamatkan akhiratna, salamatkan pendidikanana, urus budak-budakna kuara ranjut. Itu hakikat tujuan dalam sebuah pernikahan. Ayat di dia nungawin kajanda dasar lillahi ta'ala, orang-orang nu aya mah yang nyandung teh nafsu leres, nu aya mah nyandung teh tina nafsu. Coba boleh ditanya, Ustaz, saya mah nyandung teh karena Allah. Tanya deh sing bener hate. Leres karena Allah, leres lillah. Nu aya mah jalur syahwat we tina batin. Rasulullah sampai 9 istrinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat pun ada yang 4, ada yang 3. Para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam punya istri. Mereka bukan berdasarkan nafsu, tapi mereka semata-mata untuk menyelamatkan syahwat. Mereka untuk menyelamatkan anak-anak yatimnya, dan mereka untuk menyelamatkan mendidik generasi-generasi yang akan datang. Sok tiayana ibu, bapak, besi bade nyandung mangat teangan anu budakna ayat 7 terus nu umurna geus 70 tahun ridho mamah jigrek nyandung mah ari ka gadis kaparawan komo janda budak hiji malah entong 2, 3, 4 itu kasenengna baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka relatifna biasana tina sebuah peringatan anggot dina wengi ayeuna urang memperingati Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka minimal hal anu 4 eta kedah diperhatikan kurang. Maka lebih gebiar mungkin dina sebuah peringatan ngayakeun santunan yatim piatu. Mungkin ayeuna lebih gebiar dina eta acara mengadakan bakti sosial, bakti jompo dikempelkeun kurang. Itu langkung barokah insya Allah. Leres mulem ajengan 5 ku 2 jutaan to sabaraha. Punten, kita hitung-hitungan. Urang mulem ajengan 5 sebuah acara kan ayeuna nuju buminya. Upami dina sebuah acara yang sampai ke 20 ajengan ngajengkreng di payun dengan orasina hebat, dengan sebuah ayeuna dedikasina hebat. 20 ajengan, mungkin 10 ajengan ku 2 jutaan ibu to sabaraha. Tos sabaraha, tos 20 juta, coba bayangkan. Tapi Masya Allah, tabarakallah, seandainya kita kemas sebuah acara itu sederhana, mungkin seperti ini, mungkin lebih daripada seperti ini. 2 juta kita sisihkan buat Ustadz, 18 juta kita pakai untuk mengkitmir jalan, kita pakai untuk membiayai anak yatim, kita pakai untuk santunan yatim piatu. Mungkin itu lebih tepat. Betul? Masya Allah, tabarakallah. 18 juta mungkin untuk memperbaiki masjid lebih utama, mungkin lebih utama. Mudah-mudahan acara tiasa gebiar, santunan yatim piatu pun tiasa lebih gebiar. Itu lebih hebat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Eta tata cara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Urang kana ilmu insya Allah setengah jam. Ikhwanul muslimin rahimakumullah. Ayat 3 perkara anu 3 perkara ieu teh pertama di mana ieu 3 amalan diamalkeun ku urang sadayana insya Allah urang bakal dibenteng ku Allah tina berbagai malapetaka ku Allah, bakal dijauhkan ku Allah tina berbagai penyakit. Paling intina di mana 3 perkara ia diamalkan ku urang, insya Allah urang bakal kenging barokah rizki ti Gusti Allah. Hoyong berkah rizki, hoyong berkah lancar usaha, hoyong lancar bisnis, hoyong sehat,
hoyong dilindungi ku Allah, hoyong ditebihkeun tina malapetaka ku Allah. Amalkeun 3 perkara ieu. Catet aya cangkaruk mulutna, insyaallah canakeun singket sakedik tapi ageung pahala. Mama, naon cenapa? Kenging naon tadi pangaosan Ustad ngabahas 3 amalan tadi. Naon wae? 1, 2, 3. Insyaallah Pak diamalkeun ku abdi supaya berkah hidup abdi sareng papa sadayana. Hebat eta uih ti pangaosan. Mama tadi teh Ustad teh ngabahas naon ya kitu teh we cenah Bapak nu biasa. Waduh biasa teh biasa naon ya kitu we dengan Pak cenah. Walar sing tegas ayeuna. Hiji, Pak, di mana ieu amalan diamalkan ku urang, insyaallah orang bakal dibenteng ku Allah tina malapetaka, urang bakal dibenteng ku Allah tina balahi, urang bakal dibenteng ku Allah ditebihkeun tina rupa-rupa wabah penyakit, termasuk urang bakal diberkahkeun, bakal dibukakeun rezeki-rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji, al istighfar. Catat. Hiji is seurkeun is jalma nu nyeueurkeun istighfar, jalma nu seueur ngaoskeun istighfar, insyaallah hirupna bakal dibenteng tina malapetaka ku Allah, bakal ditebihkeun tina balahi-balahi ku Allah, bakal dibenteng tina wabah penyakit ku Allah, termasuk jalma anu senantiasa istiqomah nyeueurkeun istighfar bakal dibukakeun pintu-pintu rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Enteng alhamdulillah. Yang sulit istiqomahnya, lafadznya enteng, yang sulit istiqomahnya. Pak Ustad, istighfar nu mana? Mangga ibu nu apal pada istighfar anu mana? Mangga bapak nu apal pada istighfar anu mana? Bade lupa astagfirullah al-azim, astagfirullah al-azim, astagfirullah al-azim, astagfirullah al-azim. Mungkin 30 kali dulu Pak, biar kita diberkahkan rezeki oleh Allah. Yuk sama-sama kita beristighfar. Astagfirullah al-azim, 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 astagfirullah al-azim. Lanjut bergemuruh dengan istighfar. Astagfirullah, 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 al-azim, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, al-azim, astagfirullah, al-azim. Hebat, insyaallah berkah. Berkah rizkina, sehat badanna, ditebihkeun tina rupi-rupi balahi ku Allah Subhanahu wa taala. Ustaz, ibu mana biasa sok ngaoskeun sholawat teh sholawat anu eta, mangga redaksi pada sholawat anu mana? Bade sayyidul istighfar mangga, bade sholawat nu biasa istighfar anu biasa mangga. Sayyidul istighfar nu mana Pak? Jom nu hafal sayyidul istighfar, rajana istighfar nu mana? Ibu, hadiah 20.000 nyungkeun ka panitia insyaallah.
Astaghfirullah, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mangga hebat itu Sayyidul Istighfar. Ustaz, ibu manda biasa istighfarna sok dilaga, manda dina pangaosan, dina istighosahan, mangga redaksi sholawat nu bade dianggo, terserah nu mana, nu penting seueurkeun istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah. Saur Sayyidina Ali, loba jalma nu istighfar tapi istighfar namun cangkang hungkul sebatas bahasa. Kenapa? Tesapat nepikeun kana batin urang. Ketika kita membaca istighfar, setiap lafaz istighfar, maka hadirkan mungkin dosa mana yang terbesar yang pernah kita perbuat. Hadirkan. Kenapa? Untuk menuju ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Sayyidina Ali, banyak orang yang beristighfar tapi istighfarnya tidak menghasilkan manfaat. Kenapa? Istighfar cuma lisan, tidak sampai ke dalam hati. Ketika kita beristighfar, minimal dosa tadi siang kita hadirkan. Hebat, hebat. Mumpunten ibu, lamun istighfar nu neme syaratna eta teu kenging bari gagaro. Maca istighfar anu nama eta mah syaratna teu kenging bari gagaro. Teu kenging kedah husuk eta mah istighfarna. Astagfirullah Rabba roya, astagfirullah minal khataya. Kedah husuk teu kenging bari gagaro syaratna. Nah Ustaz teu kenging bari gagaro besi salah lafaz ka ditu mah. Astagfirullah loba bayarin, astagfirullah kiri terboan, astagfirullah cicilan motor besi lepat lagam. Kedahna istighfar astagfirullahaladzim roba roya, ayo astagfirullahaladzim loba bayar. Bari sing ngajing jrek opatan sioco ieu ka hiji, kadua, katilu, kaopat bari silih siaran eta ku ngeunah cing calalatrek-na nya dina masaka lamun silih siaran pletrek punten lamun bisa bari istighfar. Tapi mungkin kadang-kadang urang masuk sambil ngomongkeun baturnya Allahu Akbar istighfar. Pak Ustaz, punten can kahartos ku ibu. Kenapa istighfar itu menjadikan sebab dibukakannya berkah oleh Allah? Kenapa istighfar itu menjadikan sebab diberkahkan oleh Allah, dibukakan pintu rezeki ku Allah? Can kahartos ku ece mah. Nah aku maha jang Ustaz kieu yeung. Ece teh pernah ka Garut ka ditu. Bahkan cenah Garutna eta teh dugi ka mana? Aya tukang tataros di dieu. Aya tukang tataros, tukang tatanya aya. Sotak setik masalah tatanya, sotak setik masalah tatanya, sotak setik masalah tatanya. Baca cenah dongkap ka ditu ka Garut.
Pas di Garut teh assalamualaikum, waalaikumsalam. Di mana cenah bagus? Abdi cenah mama di Cipeujeuh di ditu. Aya naon dongkap ka dieu? Nyerta mama cenah abdi teh cepet. Sini cepet. Teu kudu dicaritakeun. Nah mama geus apal mama ki. Mama meuli tarangan apal tina beungeutna jalma susah pasti. Sugan teh apalan. Ternyata tina raut muka nu susah ge naon? Mama, abdi dongkap ka dieu teh hiji salaki Facebookan wae mama. Kedua salaki TikTokan bahkan kamari mah kapanggih ku abdi teh jeung randa. Coba masalah teh ekonomi abdi kieu sulit. Masalah hirup sulit. Manabi mama abdi teh engal-engal dipaparin ayeuna naon ku Allah teh kemudahan. Caroge abdi sing disolehkeun deui ku Allah. Ieu amalkeun tah. Bacakan Yasin 4444. Bacakan ya goniu ya mugni, ya goniu ya mugni, ya goniu ya mugni 4444. Siap ngamalkeun anak, siap mama. Teu aya deui cenah mama amalanana atuh eta mah cenah sakedik teuing nangtang biasana urangnya hirupkeun aya masalah mah. 4.000 kecil, 5.000 kecil, berapa puluh kali pun kita baca kecil. Naon sababna? Aya tujuan kahayang dina hate. Tausan eta mah kahartos ku ibu. Ngaoskeun Yasin 40 hiji kali supaya lancar usaha, ngaoskeun Yasin 40 hiji kali supaya maju usaha, ngaoskeun Yasin 40 hiji kali supaya lancar bisnis, ngaoskeun Yasin 40 hiji kali supaya diberkahkeun. Ta eta mah kahartos ku ibu. Bahkan ngaoskeun ya goniu ya mugni, ya goniu ya mugni, kahartos da hasil nagi ayeuna hartosna naon? Ya goniu ya mugni, hedat anu beunghar, hedat anu ngabeungharkeun, beungharkeun abdi Gusti nyambung. Jeung hayang lancar usaha nyambung. Tapi ketika Ustaz ngabahas istighfar, istighfar bakal jadi sabab ayeuna berkah rezeki, can kahartos ku ibu, maka di dieu ngaji kudu kaharti teh sampai di dieu. Coba orang buka aya di dieu ieu penduduk asli di dieu sanes. Berbagai daerah bu biasanya ya, berbagai daerah. Aya orang kampung bu, aya orang kampung di pasisian abdi ti ditu. Biasana lamun halodo di kampung, boga sawah tilu kotak, hayang dicayan baheula parebut eta ngadir cai. Leres, parebut eta ngadir cai, ceuk si oce ieu bagian abdieun, ceuk si akang ieu bagian ayeuna abdieun. Sawah urang gararing biasana kan ngadir heula cainya. Ngadir cai ka pusatna cai, ngadedengkluk di dinya. Sajam urang calik di dinya. Geus sajam teh, wih. Wah, pinuh cenah ieu sawah teh. Ternyata pas dongkap ka sawah urang masih keneh garing. Biasa bahasa nu kaluar kumaha? Bebengok teh saha cenah ieu? Nu wani-wani ayeuna ngabelokeun cai, aing mah di ditu sajam ngalalentuk datang ka dieu. Leunah teuing. Tapasek cenah ku aing naon tah. Biasana sok galak ayeuna ngadir cai mah nya. Biasana sok galak ngadir cai mah. Pas diulak-ilik, kokocoran kulung talang anu kana sawah urang teh kacocokan kuntang. Palingan hanas nyalahkeun batur geuningan caina kacocokan kulubungna kacocokan kunaon? Kuruntah kalingkeun runtah ku urang, bersihkeun runtah ku urang, duwor cai tah asup ka mana kana sawah urang, satengah jam 3 kotak pinuh kabehanana ku cai. Leres. Punten ikhwanul muslimin rahimakumullah. Dosa lir ibarat sampah dina batin urang. Dosa lir ibarat sampah dina tubuh urang. Maksiat laku dosa urang ka Allah lir ibarat sampah nu numpuk dina hati urang, lir ibarat sampah nu numpuk dina jiwa urang, lir ibarat sampah anu motoran kana jasad urang. Maka ketika sampah itu tidak ada, bil khususnya pakai istighfar, maka insya Allah kita berdoa apapun kepada Allah pasti doa urang mustajab. Leres ngadir tadi cai kuluwung nah teu kacocokan ku sampah pasti bakal langsung pinuh. Leres. Tapi ku sabab kacocokan ku sampah nu pada akhirna masih keneh garing
terasna cai ayeuna teh asup kana naon tah kana sawah akibatna terus we caina mah ngalir ka ditu. Itu ibarat punten ibu bapak sadaya, tiap malam kita berdoa kepada Allah, tiap setelah sholat kita berdoa kepada Allah, beres maghrib orang berdoa ke Allah, setelah sholat isya kita berdoa ke Allah. Tapi mungkin sampai detik ini doa kita belum dikabul oleh Allah subhanahu wa ta'ala, permohonan kita belum dikabul oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan urusan Allah, bohong dengan janjina, lain wungkul sebatas Allah, cindra tina janjina, lain doa orang nu dijabah ku Allah, tapi batiniah jiwa orang, hati orang, jasad orang nu kotor ku sampah dosa. Maka langkah yang pertama dan utama, bersihkan heula batin orang. Insya Allah apapun yang kita inginkan Allah akan memberikan ijabah doa. Seurkeun mangga istighfar anu mana? Pak Ustad, abi mah istighfarna biasa tos netepan maghrib teh sok dipimpin ku Pak Ustad di masjid. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya, nu hafal sana. Astaghfirullahaladzim li wali ashabihil hukukil wajibati alayya wali masyayikhina wali jami'il muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Upami nu tadi rajana nupang hebat-hebatna istighfar eta bu. Amalkeun istighfar eta. Ti saantero jenisna istighfar nupang hebat-hebatna eta istighfar. Nu nemeh Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Naon sababna Ustaz? Disebabkan eta istighfar panghebatna karena dina eta istighfar isigna lain mungkul sebatas ngaistighfaran diri urang, indung papa urang di istighfaran, dulur urang di istighfaran, guru urang di istighfaran, seluruh kaum muslimin wal muslimat nu aya di jagat raya ieu kabeh di istighfaran kurang. Matak hebat eta istighfar. Ladas sobi sareng Astagfirullahaladzim. Ya Allah, hapunten dosa. Astagfirullahaladzim li hapunten dosa abdi ya Allah. Wali walidayya hapunten dosa ibu Rama abdi sadaya. Hapunten kelepatan ibu Rama abdi sadaya. Hapunten kehilapan ibu Rama abdi sadaya. Hebat. Wali masyayikhina hapunten dosa guru-guru abdi sadaya. Guru di SD keneh dihampura ku Allah dosana, guru di madrasah diniyahnya pun dihampura dosana ku Allah. Kabeh guru-guruna dihampura ku Allah. Hebat. Lanjut. Wali masyayikhina wali ikhwanina, dulur-dulur abdi hapunten dosa-dosana. Wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, seluruh kaum muslimin hapunten dosa-dosana. Al ahya'i minhum wal amwat, nu masih kana hidup nu tos ngantunkeun hapunten dosa-dosana. Maka istighfar anu neme itu panghebat-hebatna istighfar anu eta. Raja istighfar anu tadi nu panghebatna istighfar anu neme. Makana punten sepuh-sepuh urang, para kiai, para ulama, para ustad, bahkan tokoh-tokoh masyarakat, bahkan ahli-ahli masjid langki kakantun eta istighfar sobi aoskeun tiap salat. Sopa eta alhamdulillah. Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabihil hukukil wajibati alayya wali masyayikhina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Istighfar anu nembe seurkeun. Astagfirullah Rabba Raya. Astagfirullah Rabbi zidni ilman nafi'an amalan
kesimpulanana silahkan mau redaksi istighfar yang mana nu penting urang ikhlas dina batin insyaallah jalma nu nyeueurkeun istighfar bakal dibenteng tina malapetaka ku Allah, bakal ditebihkeun tina rupa-rupa penyakit ku Allah, bakal dibukakeun pintu berkah-berkah rezekina ku Allah. Tukang dagang bakal dibarokahkeun dagangna, tukang tani bakal dibarokahkeun tanina, anu kerja bakal dibarokahkeun kerjana, tukang bisnis bakal dibarokahkeun bisnisna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Catat cangkaruk mulut kahiji lobakeun istighfar. 2. Sahaja manu ngamalkeun nu perkadua ieu bakal dibenteng ku Allah, bakal diberkahkeun rezekina, bakal ditebihkeun tina rupa-rupa malapetaka ku Allah. Nomor kedua, aksirus sholawati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak baca sholawat ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seukeun sholawat Pak Ustaz, sholawatna sholawat nu mana? Bebas pada sholawat anu mana. Pada sholawat anu pondok dugikeun ka sholawat anu panjang mangga jalma nu nyeueurkeun sholawat, jalma nu setiap hari ngaoskeun sholawat, bahkan dikirna pun sholawat, insyaallah bakal dibukakeun pintu-pintu berkah ku Allah subhanahu wa ta'ala, bakal dibentengan tina rupa-rupa malapetaka ku Allah. Hebat, enteng, hafal, istiqomahkeun. Salawat nu mana? Mangga bebas. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bade salawat wa barik mangga. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk sholawat semuanya. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tarikan suarana. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dugi kadinya syarat nak sholawat hoyong dugi ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudu make penetapan ieu dina kitab Bidayatul Mujtahidin. Hiji, ketika ngaoskeun sholawat hadirkeun keagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2, ketika ngaoskeun sholawat sing bener takdirna urang ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor katilu, angkatkeun panangan upami urang ngaoskeun sholawat bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kalawan keagungan baginda Rasulullah, kalawan keagungan baginda Nabi Allah, kalawan keagungan sholawat, kalawan keberkahan sholawat, hasilkeun pamaksadan abdi. Eta ku carana supados tepat. Banyak orang yang mengamalkan sholawat sampai 4.000 banyak. Banyak orang yang mengamalkan sholawat sampai 3.000 banyak. Banyak orang yang mengamalkan sholawat bahkan sekian ribu dia baca sholawat, tapi ternyata sholawatnya tidak ada terasa di dalam hatinya. Berkah dari sholawatnya pun tidak terasa di dalam jiwanya. Oh, mungkin can tepat sasaranana. Maka naoskeun eta dina kitab Bidayatul Mujtahidin. Ya Allah,
berkahna ausan sholawat abdi dugikeun ka baginda Nabi. Ya Allah, berkahna ausan sholawat abdi hasilkeun sagala rupi pamaksadan abdi. Berak carioskeun naon maksad urang? Hutang carioskeun ka Allah. Masalah hirup carioskeun ka Allah. Problema hirup carioskeun ka Allah. Kahoyong hirup carioskeun ka Allah. Insyaallah mustajab dah sholawatna. Naon sababna? Punten ibu, punten bapak, pang diijabah-ijabahna doa ku Allah nya tanda doa lewat sholawat. Hebat ya, awas bedana sholawat di dia. Pang hebat-hebatna doa nu pake sholawat. Pang mustajabna doa nu pake sholawat. Naon sababna? Karena ketika kita berdoa kepada Allah memakai sholawat, urusanana lain pribadi urang sareng Allah, tapi urusanana tos keagungan Kanjeng Nabi sareng Allah. Ya hebatna sholawat ya. Maka pamustajabna doa deuk sarupa kumaha hirup urang, deuk saloba masalah kumaha hirup urang, perbanyak aosan sholawat. Pamustajabna doa pakai sholawat. Hoyong naon wae seueurkeun sholawat. Naon sababna? Urusan sholawat Allah tos lain ningal urang deui, tapi Allah tos ningal keagungan Kanjeng Nabi sareng Allah Subhanahu wa taala. Ieu hebatna sholawat. Kantos dipasihan amalan sholawat Bu. Kantos Pak diaos ayeuna diparu-parin amalan sholawat, gederkeun sholawat. Mangga redaksi sholawat bade anu mana? Kenah kasaha pausan sodakohna bebas sodakohna, bade kasaha wae sodakohna, bade ayeuna sakumaha wae sodakohna bebas. Insyaallah jalma ahli sodakoh bakal diberkahkeun rezekina ku Allah. Jalma ahli infak bakal diberkahkan rezeki ku Allah. Bahkan mungkin punten disumpahan ku abdi demi Allah, jalma ahli sedekah moal beak dunyana. Demi Allah, jalma ahli sedekah moal pernah sangsara hirupna. Demi Allah, jalma ahli sedekah bakal berkah hirupna, bahkan bakal dibukakan rezekina, bakal diberkahkan ku Allah urusan rezekina. Hebat ahli sedekah. Terus pernahkah kita merasakan harta kita berkurang karena infak sedekah? Jujur dalam hati kita, gak pernah kita merasakan kurang harta kita. Tak pernah kurang ngaraoskeun duit kurang ku sabab sedekah. Tak pernah kurang ngarasakeun kurang ayeuna naon rezeki ku sabab sedekah. Tapi mungkin bahkan yakin rasakeun kana batin urang, jelema makin sering sedekah makin dibukakeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Seueurkeun sodakoh. Naon cenah? Sodakoh. Ibu, bapak sadayana, logika kita main. Logika kita mainkan. Naon sababna jalma ahli sodakoh diberkahkeun rezekina ku Allah? Naon sababna jalma ahli sodakoh dibukakeun rezekina ku Allah? Naon sababna jalmi ahli sedekah ditutup tina rupa-rupa balahi malapetaka ku Allah? Loba doa. Beres. Jawabanana loba. Ketika orang biasa sedekah Bu, ketika orang biasa sedekah Pak, cek bahasa kolot mah teu tepi rezekina teh. Kebelah ditu teu weleh tepi rezekina, boga naon wae rezekina teu weleh tepi kata tanggana. Boga rezeki naon wae teu weleh tepi ka dulurna. Satu saat mungkin merasakan hidup menurun, satu saat mungkin aya masalah, kan bakal loba nu ngadoakeun ti ditu ti leres. Aja cenah kumaha cenah nya, biasana sok aya cenah Jumat berkah teh minyak-minyak wae maka dieu. Nah cenah ayeuna teu aya. Aja si bapak anu teh ayeuna si akang nuju diiseun usahana langsung ngadoa apalin, ya Allah berkahkeun deui tah rezekina, berkahkeun deui tah bisnisna, majukeun deui bisnisna. Naon sababna? Sok karasa ku abdi rezekina ya Allah. Betul? Logika kita mah. Belah dia aya deui nu ngadoakeun, cenah ayeuna mana hanya Jumat berkah teh beas teh teu aya. Punten saat doa ayeuna masih akan teh nuruju anu bisnisna, usahana teh nuruju ayeuna rada menurun, pasti bakal muncul doa tina lisanna. Ya Allah,
pajukeun deui usahana, bangkitkeun deui bisnisna ya Allah, berkahkeun di rezekina ya Allah. Naon sababna? Sok karasa ku abdi rezekina. Hebat. Mungkin belah ditu aya di tetangga ece cenana hase akang eta daya keluar ece kamari mah kenging musibah na naon cenah katabrak ento kamari dugikeun ka ngarampieuh cenah ieuna pasti bakal ngalir doa ti belah dinya. Ya Allah, sehatkeun deui salirana, sehatkeun deui ana jasadna, sing tiasa aktivitas ni seperti biasa. Naon sababna? Lawang keur abdi ya Allah, sok dugi rezekina ka abdi. Hebat ahli sedekah. Hebat ahli sedekah. Loba doa ti ditu ti dieu jalma nu ahli sedekah. Beda jeung jelema pedit loba gelarna. Leres. Jelema pedit kan loba gelarna. Punten teu mulia ku urusan dunia. Teu mulia ku urusan ayeuna naon ku urusan ayeuna pangaboga. Teu mulia ku pedah boga mobil, teu mulia ku pedah ayeuna boga imah 2 tingkat. Teu mulia mungkin ku sapaboga perusahaan, teu mulia ku sapaboga pabrik, justru malah hina jelema nu pedit mah Bu. Hina awas kadang satu saat dunia bawa kehinaan ke urang. Jauh di hadapan Allah dunia wae jelema nu pedit, jelema nu taradek sedekah geus hina di alam dunia oge. Jauh di hadapan Allah, betul? Caritana we cenah ayeuna naon boga tara tepi. Tara sugan sok nasaan. Caritana panen cenah kamari nepikeun ka ayeunana 2 ton 3 ton lah datara tepi tar karasa. Bari kieu we ceuk. Bari kagaro. Ojo cenah si akang anu cenah si ojo anu cenah meuli demo keun bae dek meuli nanaon ge dat pentara pernah numpak suka sok ujak-ajak numpak tara. Bari kieu. Ya Allah, teu meuli mobil naon-naon ge keun bae datang karasa. Ojo cenah si anu ayeuna meuleuh kamari kenging batis sakian deuk boga batis aku makeun bae datara karasa. Ojo cenah kamari masih eta teh cenah ayeuna ka Majalaya eta karampogan masna gustikeun bae nepikeun ka pihak oge keun bae. Nah, datara karasa. Keket. Bari kikian da urang. Tambahan deui bareng kene. Merege hese. Merengkel, cap jahe, buntut kasiran, loba gelarna tercoba. Punten, jauh di hadapan Allah dunia wae geus hina leres. Jauh di hadapan Allah di depan tatangana pun geus hina. Jauh di hadapan Allah di depan dulurna pun geus hina. Caritana aing boga lanceuk beunghar angger hirup kieu hese we. Bari kikian eta urang. Caritana aing boga dulur beunghar geuningan kieu we. Sakali aya pangabutuh sugan osok becrek. Masya Allah, bujeng-bujeng di hadapan Allah dunia wae geus hina. Awas kan deh, sodako tong jadi jelema anu petit. Tapi punten ibu, bismillahirrahmanirrahim. Sodako ditampi ku Allah, wala tubtilu sodaqatikum bil manni wal ada. Syaratna sodako ditampi ku Allah hiji ulah ngarep-ngarep hayang disodakohan deui. Nomor kedua ulah dibarengan ku panggonggorokan ku bahasa. Oh cita petah supaya sodakoh urang ditampi ku Allah, syarat sodakoh ditampi ku Allah, bahkan hancur pahalana sodakoh ku sabab 2 perkara. Hiji ngaharepkeun hayang dibere deui, nomor kedua sok niteuli tina eta sodakohna, sok diiming-imingan ku bahasa dina sodakohna. Mere sih mere ngenteungeunna hate urang teh nya. Aya satu saat ngaraoskeun kitu Bu. Urang teh aya pangabutuh. Datang ka dulur urang, mere sih tapi hate urang teu geunah aya. Mere sih mere. Naon cenah? Tah mun teu dibantu ku aing. Mun teu ditolongan cenah ku urang. Mun eueuh cenah ti urang leuh teu geunah batin teh nya. Punten batal hukum sedekahna. Batal pahala sedekahna. Nomor kedua bil manni wal ada kade dina sedekah ulah ayeuna diiming-imangan ku hayang dibere deui. Maka syarat sedekah lamun bisa panggedena pahala sedekah kudu sedekah ka jalma nu pedit ka urang, ulah sedekah ka jalma anu bager ka urang. مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الأمير نهي فلا أحد أبرع في كوننا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعتهم لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك